lila di ngangkat nge aktif tuh ya teh. Ah wabwa nipu aing ngasih Renren mah. Banin HP na teu aktif. Ngomong rek ngajak makan-makan. Ih aing keung jaba angin gede. Jaba mules. Nyakeun heula asih Bella. Ek mikir heula. Antuk bibinya teh sorangan. Eh kan katanya ke mana? Ampun, kerasa sambaran. Jadi adik gue lagi sekali cangkul. Gue mau tebang lopang sakit tuh gue mau segala cangkul. Gue cerahin sanggun sebelak teh. Nyaan, pugu kakarakan heeh. Jajan sebelak di dia nguna. Tapi lainnya nama tuh kerasa keung. Ih nyaan wel, ayo namanya. Kau baru mau keung siapa mana jalan di itu? Oh, tuh udah kalah jalan anu nanya. Wah nih, ngajak kami teh. Acara-acara gak di jalan, kalau kan nunanya. Mana ngejakan jajan wae, udah penting-penting ngejakan jajan. Hai peri beteng, kuraku kudu, ngadaharan angin. Jadi calangap kiki sebo. Nah, luak liuk wae. Kosong. Susah tuh mikir. Yuh, cerai, kamu kesal kemari. Kesal kok naon? Huh, kusing-kusingnya tadi disingsiunan, menitip paparetot kong. Ih, gue loh, ini. Ya, enggak, gue tinggalin soalnya si kusing gini-gini. Ntar ngehen, ku orang kerdi kecerak teh ya kegini-gini. Udah tuh udah cerain-rein, menikah kamu itu tau ngantur kundui, ngantur kundui. Udah karunya, udah banget si kusingnya yang ngantur. Yang minta diantarkan kan ku Bella di Ganung, ayo. Udah kami mau embung tadi na gue, oh, minta dipaksa mah. Kan ayat kusen, ayat ongkusan. Kami kira maksakan tapi buhan, ayo duita. Yuk, waduk ah. Tuh, kami pas mantau gitu yuk, dicokotnya daun. Kesal. Duit oh, ayah kene di imah. Oh, di bawah tuh. Entenya. Oh, kan jadi duit gitu jajan sebelah. Tuh kan Bel, berarti bener lamun misalkan duit jadi ngarupakeun. Duit jadi daun mah berarti bener kuntilanak bener sih. Oh, gitu nya. Bedanya anu pas kami balik guys ya. Sabaran kawannya kan jadi kepikiran sih ya. Jangan orang hurian nih si Kusmi. Hurian naon? Heeh, pan kami kesal kemari kok capek aing. Oh, ngarupakeun. Udah kami nanya lagi ngarupakeun si Kusmi. Teh aina urang gawean yuk. Gawean kumaha ieu Bela? Sinsiunan aing ngeles nah. Urang siksa ku kami. Siksa karunya ya. Maksudnya urang sina tepikeun ka kalap sugan sakalor aing mah da. Karunya nya. Hayang nyaho aing kan manehna gede amek. Heeh. Carana kumaha Bel? Ayeuna ngagoran si Kusmi supaya ka dieu hayo. Jabaning penting-penting kieu. Daekeun kitu. Teuing atuh kumaha tuh cek cereng-reng kumaha tah carana supaya si Kusmi ka dieu datang. Atah. Kumaha lamun kieu? Api-api urang menang arisan. Terus ajakan makan-makan di kafe nu itu teh tuh anyar. Bagus banget. Pengkolan. Berseram. Bagus banget. Ayo setuju pisan. Tapi ajakan kadinya. Ayo. Berarti kami kudu dangdan. Ya heeh. Heeh tapi teu bisa. Bela kumaha engke lah. Pengolahan si serem. Ya iya. Ya eta ngaca bari ngaca bari tingali tah. Beungeut takos kumaha lamun jur-jur gitu. Banget jur-jur. Beneran empot. Benar kan kamari teh ya. Takos gitu we. Ayo urang mah kata jadi. Kosong jurun. Ih, bos. Wis korong sok ai. Lah kesal. Ayo atuh telepon heula ku cereren. Kayak urang telepon. Gerak atuh kami pelan-pelan heula. Heeh, kami lah urang telepon heula. Dari mana cemanin ayeuna? Nah.
akhirnya kan diangkat. Halo, Teh Kusmi di mana? Di mah? Kadir bisa tuh. Urang menang arisan, urang KKP kaditu ka tonggoh yuk. Guru kadieu. Ya, tapi urang di masih sarujun nu di kebon nu deket kebon Teh Geuningan. Heeh. Si Bella mah eueuh teh ka dieu. Urang duaan we, urang duaan. Eh. Eh. Ya buru nya. Heeh, pokona mah buru bisa ka buru peuting. Urang nguan di kebon eta tak kebon jauh anu aya saungan Teh Geuninganan nya. Nya. Eh, Teh Kusmi gurunya. Gurunya nih. Ini itu sebenarnya. Ini itu. Bu, kita cerok. Siapa segala ngaruh? Lengan mereka marah karak, ampun. Raja penting ini nak buat tanyir. Siap, canggih nanam di seluruh kata si Om. Setan. Buruk, gerandangan di seputih. Wah, main mana kesah. Sistem, teh. Lain lagi tinggalkan yang siun ya. Ayo dadah. Buruk kan ya. Ih, mana si Bella teh menilak dan bantai Aimah. Si Aimah pol, wala lah. Aku nak tapalkan. Gila. Lain cik yang emang. Tiba di kali. Wala. Lain cik yang emang ngetes. Siga nya ho. Berarti asup. Ih, Allah. Asup. Ini siun. Lainnya udah alus ya, dan bantu bisa ani. Gelis. Gelis ya, si kata. Iya, boneka caki. Disangin buru, buru sih kok buru datang. Kok buru abis kok buru datang? Cara saya, ini ke kamar ya, tak serman mana ya, Jira? Kami. Nahun maksudnya? Jenuh peting. Jenuh kamari. Jenuh peting. Kok peting kamari apa? Serman mana? Coba sok serman mana? Serman iya atau bel? Ngus ku ais kusmi orang. Be akan mau kekesak. Ayo. Kesal. Bel. Nahun. Ya. Cari sawung itu tuh bel. Tapi ya. Tadi dia. Oke. Tadi dia tuh dicurukain. Ya. Ya dengerkan. Oke. Bella, urang diuk heula di dinya, engke Bella nyumput heula. Heeh. Tong jauh teuing. Ah, aing sieun. Geo. Capek. Capek. Stres. Eh, ya. Engke lamun aya si Umi. Heeh. Bella na tak kacau tuh jeung ucing. Jeung ucing. Terus ari kecil di mana? Ya urang deh dia baru nunggu si Kusmi datang. Bella deh dia tuh buru atau kan itu bisa kabur datang. Kawan si Aing. Aing ke mana? Tahu ke mana we? Lu ada poe. Tah didinya. Sip. Bel, tong didinya deket deui ka belah dituan deui. Ka belah dituan. Kadé balik. Si Beba Kusmi teh can katanya kan yang wae aya. Ih, ditanya hajar arem ping kieu. Tadi si Renden yang ngomongna ada guan di deket tangka sawu tapi eueuh. Kayang heula ka imah si Sarujun coba rena. Rere. Assalamualaikum. Eh, aluh aya. Ka mana nya? Tadi kita ngomong ada guan di saung, coba ke orang di telepon heula.
ayam lila di nangkat nge aktif tuh ya teh. Ah wabah nipu ayam si Ren-Ren mah ngajakan makan-makan teh ayam wabah nipu aing sama jabanin HP na teu aktif ngomong rek ngajak makan-makan teh. Ih ayam keun jaba angin gede jaba mules. Ingatkan hela asih Bella, teknikin hela, antuk jadinya kita serangan. Ren-Ren, ngejek dong di saung. Ih, tungguan. Ih, ini ada, bisa kau rukan di tungguan di situ. Ah, bandek, ini cicing di saung baru nyit. Sekarang lagi wasa kalau nggak ada heman, ini. Eh, tunggu dua hem, Ren-Ren. Ngejek dong di Rizya saha tas ya yang badai ngunggah rian aing weh kegerman gitu Rizya saha Rizya saha Rizya saha Terus ke mana si Ren-Ren? Si Ren-Ren? Aduh, ngapain? Mana si Ren-Ren? Ampun! Si Ren-Ren! Ayy, sorangan! Ayy, ke mana si Ren-Ren? Busiin! Ayy, ngumpul tadi! Iya, naon si Anaun! Jangan kau nyuruh siasa. Jangan kau nyuruh siasa. Jangan kau nyuruh siasa. Ya, Ren.
gimana? Kunaon? Boleh sayang. Ah, iya pokoknya mah tadi ngomongna rek neraktir orang ngajak makan-makan orang mah hayu pokoknya mah ieu mah. Cenah menang arisan, menang rejeki. Yeh, engke deui we lamun menang rejekina nya aman. Mun aing mah pokoknya mah barana mah rek molor teh jadi aing. Ih, hayang kacai heula nya. Mun ah. Heula. Mun pokoknya mah hayu. Hayu ah buru ah. Yeh, urang mah pokoknya mah hayang ka kafe we tadi ge da ngomongna ge rek dibawa ka kafe urang makan-makan. Jap pelajap. Ya, ulang marek jujurnya. Jujur naon? Bisa bener nama di titah ku si Bella. Maksudnya? Pokoknya titah si Bella, titah ka dia cenah ka saung urang ajakan si Kusmi kitu. Aing mah teu ngarti. Ongko cenah rek di kafe, ayeuna di saung. Ya eta teh Kusmi titah ngabohong ku si Bella. Telepon cenah teh Kusmi titah ka dia, titah ka saung. Teh saha? Bella. Tangkurak teh maksudna naon si Bella? Teu nyaho da pokoknya mah titah telepon nya teh Kusmi titah ka dia ka saung. Lah pokoknya hayu urang susul si Bella na ku aing hayu hayu buruan. Hayu. Hayu di mana si Bella na? Di mana si Bella na? Hayu buru di saung itu. Oh, hayu antar ke si Bella na. Aing mah yang nyari urang mah. Eh, si Bella na naon aing sia ya, tah. Tunggaraneng. Aing pape biji pocong ku. Oh, waduh. Hayu. Ah, waduh. Sia mah wadul. Aing teu percaya ka sia mah geus kabohongan aing. Naon maksudna sia? Tah ngabohongan aing. Naon, Raden? Teu ngarti aing mah coba gerak ieu dangdanan kos kieu. Ih, mit amit aing mah. Aisyah nanaunan bela. Kituan dangdan kos. Ih, maksudna naon ieu teh Raden? Aing mah teu ngarti da si Bella. Naon maksudna? Sia maksudna rek nyingsieunan aing. Teu sieun aing mah Bella. Yeh, aing kitu ya teh Gus Kieu. Bella teh kamari kan nempo juri jeung urang keur basa bali ti Pabaso teh nyabelnya. Oh, terus banget tah banget teh Kusmi. Heh, da urang mah teu rumah sa jadi juri. Banget teh banget teh Kusmi nyabelnya. Berarti eta mah juri nya. Iya. Terus salah sik si Bella teh cenah urang basenam kasih Kusmi cenah kieu. Kusmi dengekeun. Emang salah kami heuh. Kan tadi narek nyisinan maneh. Ripek teh kami disampeurkeun pocong. Tah. Udes ya, puas tah. Gimana, Ben? Gitu, dim tadi uci saung. Waduh, sama Ren. Bohong. Oh, kami marek balik kamu. Ah, nggak bohong. Sok, siang hayu. Sok, di mana? Di mana punya kayak air tesion? Di Wani. Wani, ayo mau tesion. Kami mau tau Wani. Ah, hayu. Ah, hayu si ayo. Ah, orang cucuk tukangan, sok. Cucuk tukangan orang masak. Sudah diharap, atuh. Oh, sok, hayu. Sok, sok. Sok, atuh. Siap, diharap. Iya, harus ya, sok gimana tunjukkan? Harap. Tunggung. Buru. Sieun ih. Ih, Bella, di mana? Dieu, cieu. Mana? Tadi mah di dinya tah. Di dinya nya. Ah, sia mah. Bae sia mah dihakan ku pocong. Bongan gawean aing sia mah. Oh, mana pocong ka mana? Oh, tarik ini. Tah, mana? Di dieu. Ah, mana? Oh, pocong oh naon Renen? Setengah modal. Ah, siapa nyata sama gawean aing. Sampai pas ya. Emang Bella nyari di mana gitu tadi? Tadi kami cek kami teh. Eceh tungguan di dia kami tadi itu. Eh suka teh nunung yang lantai eceh. Terus? Pek pocong. Oh, iya. Kalau gini buatan Bella hampura lah. Parek balik ya. Untuk keruan ke saung. Sia, etah. Oh, nggak ngagawean aing. Nah, maksudnya? Kesetasi lembren ngebohongan aing. Kesel, kasih ya bohongan kemarin. Kalau ngebaca trek ngajakan ke kafe makan-makan, waduh aing. Ah, bohong. Bisa. Siana bohongan kemarin nyingsenan aing yang ngespai. Nggak sih nyingsenan aing, marah nanda itu kemarin nyaan. Tak boleh sih ya. Pake ulah sok. Jadi jermana ta. Sia, ta. Nanti omongan mah. Aduh, mau sia, ya. Nanti ngerti. Si ayah ih oh nyetnya awan nur aneh peti bah emangnya anak-anak surat bisi ayah ih
Aing balik nana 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 Asam melingkak bulu punuk ya. Dehem. Aduh, iya aku naon jadi teko. Kasadayana, aduh khususnya Jawa Barat, umumnya Indonesia, umumnya dari luar negeri, pejuang dan bisa. Pejuang dan bisa kita. Ya. Jadi pocong ya orang itu lo bantu nonton di luar negeri ge, ya di Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Hong Kong, Taiwan, Malaysia, ya. Dan sekitarnya, ya. Mudah-mudahan dengan video ini kita bisa menghibur semuanya ya, yang lagi jauh lah di Indonesia. Jadi semata video ieu teh edukasi na kieu, makanya jadi jelema mah tong loba ngabohong. Betul. Tong ngagawean jelema deui. Iya betul. Akhirna naon? Tos dilar ngagawean si Kusmi. Kalaki di datangan ku pocong. Kurban. Kudu balageun kudu loba ngabohong nya. Sakitu wae. Jujur bela. Ulah sok jaya ka batur bisi nalika ka diri sorangan ieu. Ah gitulah. Pokona rek kasadaya sing sareha. Amin. Ditambah rezekina. Amin. Ditambah umurna. Amin. Dilancarkeun aktivitas kegiatanna. Sakitunya, pocongnya, hati nun pisan. Sakitu jangan lupa di like, subscribe, surep, like, komen, dan share. Tunggu episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.